Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin anu mulia, ieu pangaosan teh diwangun ku maksud mopoyankeun tawi syukur kanu maha suci. Syukur wireh Kang Raka Mang Haji Mahmud Hidayat sakulawargi pinanggih sareng kanikmatan ti Rabbul Alamin anu moal kaetang seueurna. Urang sebut bae ieu pengajian teh syukuran. Karena syukur teh ampir rata-rata di antara kaum muslimin nyaho ngaran teu wauh rupa. Teu saeutik jalmi nu maksudna rek syukuran tapi dina praktekna mah pinuh ku kakufuran. Ari bungkusna gudang garam ngan eusina sisig. Kusabab kitu widian simkuring rek ngagariskeun syukur. Ngan moal jelas ieu syukur lamun teu sakaligus dibahas masalah kufur. Tapi lamun dibahas dua-duana nyaepkeun waktos. Ulah benu dina ieu kasempetan mah simkuring rek nyaritakeun syukur we wungkul. Kufurna mah engke sugan aya kasempetan Mang Haji Mahmud ngondang deui. Bisa etik-etik ngaji nangarah mineng. Upami urang nyinggung masalah syukur sakurang-kurangna aya tilu pertanyaan. Lamun teu leuwih. Nu kahiji saha anu kudu syukur? Nu kadua kasaha kudu syukuran? Nu katilu naon sababna make kudu syukur? Tambah we hiji nu kaopat kudu kumaha carana syukur? Urang waler hiji-hiji. Saha anu kudu syukur? Waleranana ponok pisan manusa. Bongan manusa ditempatkeun ku Allah makhluk nupang mulyana. Sadayana makhluk Allah kumereb ka Rabbul Alamin ngalaksanakeun syukur, tapi nu kudu jadi kokojo syukuran teh manusa. Manusa nu mana nu kaya jeung nu miskin tanpa kecuali. Catet tah engke bahaseun. Lamun tos kawaler yen manusa kudu syukuran timbul pertanyaan nu kadua. Kasaha manusa kudu syukuran? Waleranana oge pondok ka Allah jeung ka manusa. Saleresna mah di mana manusa syukuran ka Allah pasti eta teh syukuran ka manusa. Tapi dina pelaksanaanana mah urang beda-beda bae ngarah teu pabaliut elmuna. Syukuran teh ka Allah jeung ka manusa. Timul patarosan anu katilu. Naon sababna make kudu syukuran manusa ka Allah? Jawabanana oge ponok sabab dititah ku Allah. Walaqad ataina luqmanal hikmata anishkur lillah. Ratusan ayat Quran nunitah syukur. Di antawisna surat Luqman. Malah diteruskeun deui ku ayat nu sejena wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum. Allah nu geus ngalahirkeun aranjeun kabeh teh. Lain bijil ti beulah batu tapi mim butuni ummahatikum. Tina guha garba ibuna
malah anjeun teh adu belajar cek Allah inung anjeun. Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Adu belajar awewe teh nganung anjeun 8 bulan lilana. Untung sim kuring teu ditakdirkeun jadi awewe. Hese nangtung hese diuk wahnan ala wahnin. Borosot lahir ke alam dunya ngonang koceak dengek indung bapana. Bijil cikaringet sabulu-bulu. Gubrak di alam dunya wapisoluhu fi amaini. Cipinareup ibuna disadap lain sakedeng 2 tahun lilana. Tadina ayatmu tadi disebutkan, wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a. Didieun ku Allah ceuli pangdang, wal absara dijieun ku Allah panempo, wal afidah dijieun ku Allah hate, la'allakum tashkurun. Ratusan ayat dina Quran nu nganjurkeun syukuran manusia ka Allah jeung ka manusia deui. Cek Allah teh tungtungna anisykurli, syukuran maneh ka kami, wali walidaik jeung ka indung bapa maneh. Ebreh capeunana baheula. Partarosan salajengna lamun syukur dititah ku Allah, naha Allah teh loba teuing panitahna. Da kitu jelema mah cerewet. Kade ulah kieu abdi syukuran teh ngarah di buruhan, ulah-ulah loba ngarah dina ibadahna. Naha anjeun make syukur dititah ku Allah, naha anjeun make nurut ka Allah sabab dunungan kuring bujangna. Kitu ngawalerna teh. Naha Allah teh loba teuing panitahna, meujehna dan nubogana. Nu mata kuring mambung dititah ku Allah teh gampang geura nyingkah ulah aya dina jagat anuna. Sakitu da. Babari. Ari cicing di jagat kagungan Allah betah ka bina-bina, usum dititah ku nubogana kalah ka ngabenyengan. Sering kusim kuring disangkeun model kaum ibu baheula. Barang penta mah biasa, istri mah tiba heula tapi kaeuna ge ka salaki. Wajar, normal teteh. Ari menta ka salaki, usum salaki nitah kalah ka ngabenyengan. Mun ceuk Allah tepek cicing di jagat nu kami, kami mah menta saeutik lain keur kami, keur maneh we ulah poho ka kami. Allah mah tong pipilun ngatur kumaha kuring we mere duitna we Allah mah. Pan kitu lin. Wangsul deui pangna umat manusia kudu syukuran sabab dititah, pangna nurut sabab Allah dunungan, urang cicing di jagat kagungan anjeuna. Meujehna we da nitahna ge lain keur kauntungan Allah tapi keur kauntungan urang sorangan. Wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi. Manusia getol syukuran teh lain keur kauntungan Allah da Allah mah beunghar tapi keur kauntungan awakna sorangan. Manusia syukur Allah teu untung, manusia kufur Allah teu rugi. Sabab Allah mah sugih. Sakitu da pokona mah pertanyaan nu tadi. Kaum muslimin anu mulia, manusia mah sok nurut kana panitah lamun temong buruhna. Lamun dititah teh kaleket we can puguh buruhna mah. Da putri ibu ge istri nu geulis teh mun aya lalaki nu dek nanyaan terapati kabita can puguh gawena mah atawa duitna can ngarungguna. Eta teh watak manusia kitu. Boro-boro dititah ku manusia deui dititah ku Allah lamun teu katempo buruhna tara gancang daek. Nu matak Allah sok nemong-nemong buruh ngan kade manusia di mana ibadah jeung kumaula ka Allah ulah nyaranekeun kana buruh dititah we. Anapun muruhan jeung teu eta mah urusan Allah. Sumuhunna naon untungna lamun abdi nurut ka Allah make kudu syukur sagala. Allah janji wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Pihartian bebas nama munseg manusia ngalaksanakeun perintah Allah tegasna syukur teh ulah leutik ati Allah nyadiakeun buruh, buruh teh ganjaran. Sumunda pangeran mah di mana muruhan teh jaga di akhirat. Kaliru. Allah mah di mana muruhan
tara timpang salilana saimbang muruhanana teh dobel hiji kontan dua dianyuk nu kontan di alam dunya nu dianyuk di akhirat jaga ulah boga sangka ganjaran ti Allah teu dibikeun di alam dunya seueur nu dibikeun di alam dunya. Hadirin kaum muslimin anu mulia, mun seuk parantos uninga landasan syukur teh dititah ku Allah, jelema bakal nanyakeun naon untungna lamun abdi syukur. Untungna teh awakna sorangan sabab Allah nyadiakeun buruh ari Allah muruhan salilana dobel hiji kontan dua dianyuk nu kontan di alam dunya nu dianyuk di akhirat jaga nu matak dikontankeun sawareh buruh ti Allah di alam dunya teh ngajenan kana watak manusia bongan manusia mah sok deket deuleu dicawiskeun akhirat sekian ratus tingkat imahna 5 kilometer keur sorangan ceuk manusia kumaha tinimang imah 1 kilometer legana di akhirat mending di alam dunya we genep kali 8. Kusabab kitu hikmatna ku Allah dibikeun buruh ti kami teh dibikeun di dunya sawareh gegedena dianyuk di akhirat jaga. Pertarosan anu salajengna mangalah pagojali abdi bade syukuran ka Allah namung nu janten persoalan kumaha carana abdi ngalaksanakeun syukur. Tadi dia nu rada panjang nama jeung seueur ti kosewat teh jalmi teh di dinya da ari syukuran mah pada hayang sararea ge ngan dina ngalaksanakeunana pabaliut jeung kakufuran kawajiban kiai mere kejelasan supaya jelema nu geus hayangeun syukur teh aya dina garis nu samistina. Sumuhunlah buru-buru kedah kumaha carana abdi syukur. Hadirin kaum muslimin anu mulia, dina ngalaksanakeunana syukuran teh dibagi dua ukuran, aya ukuran pondok, aya ukuran panjang. Pondok sote ngalakukeunana da eusina mah teu aya nu pondok. Mun dina baju mah pan baju ge dua ukuran, rok teh aya rok panjang disebut long dress nu nyapuan jalan teh gining seueur ari randa ngalangkung sore-sore teh. Malah di mana jalan bala ka palurah ah tong disapuan awewe we sina ngaliwat ka dinya kabeh bersih jalan teh. Aya ukuran ponok, ukuran mini teh rok nu katingali palangkakan mini teh. Budak umur 3 taun geuningan. Kade ulah lepat sangka ponok sote lain ponok goreng buruhna jeung goreng gawena tapi ponok dina ngalaksanakeunana. Ku basa santri mah disebut syukuran ku ucapan, syukuran ku pagawean. Tanu disebut ukuran pondok teh nu ku ucapan. Ceuk ahli tafsir di mana manusia papangih jeung kanikmatan teh cepat ulah nunggu ditegor ku Allah bijilkeun tina hate nu tulus ikhlas puji Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sahenteu-henteuna ucapkeun alhamdulillah. Insyaallah dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah wae mah teu kedah dipapatahan rata-rata kaum muslimin getol. Malah komo bulan puasa mah pandaharna dirapelkeun magrib dea di mana wareg teuing eureuleu teurap pan sok bijil alhamdulillah teh leun. Eureuleu alhamdulillah. Da tara bijil alhamdulillah teh ari teu teurap mah. Nu mata ku sim kuring didoakeun sing mineng we teu rabna. Dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah ge da teu saeutik deui omeaneun. Loba pisan jelema nu nyangka marukan alhamdulillah teh nuhun. Marukanna teh. Pan ari nganyuk teu meunang ka ditu ka dieu terus aya nu mere pan alhamdulillah na ge mani panjang alhamdulillah pan kitu. Malah lamun ditanya ku batur teh meunang unyak anyuk teh euy abdi mah mani alhamdulillah pisan jeung ditambah ku pisan sagala marukan alhamdulillah teh nuhun lain nuhun alhamdulillah ngawangsulkeun sagala puji kanu kagunganana nun Gusti cacak jisim abdi lain jelema pujieun lain jelema bageur nukang nongong hirup karobul alamin tapi masih keneh diajenan dihargaan kunu maha rahman jeung rahim sagala puji kagungan Allah. Alhamdulillah gege syukuran. Tinimang jelema anu boga sangka marukan syukuran teh mere dahareun.
Dateu saeutik ngagejleg ka dinya. Lamun aya nu kawin can hajat irahanya euy rek syukuranana, marukan kawin teh lain syukuran. Lamun aya nu dek init ka Mekah teu ngondang baraya jeung tatangga, nah hanya euy cacak dek ka Mekah can syukuran euy can mere tumpeng. Balik ti Mekah can ngondang baraya, nah euy teu syukuran. Angeus imah teu mere dahar, nah euy teu syukuran. Cager gering teu ngondang tatangga, nah euy teu syukuran. Manusia pada umumna nyangka syukuran teh mere tumpeng. Syukuran masanes mere tumpeng, ngan mere tumpeng ngarupikeun bagian integral tina pelaksanaan syukur. Tasyukur nu ukuran pondokna teh ucapkeun alhamdulillah. Bisi rada santri meusan dipanjangan ge teu suos-suos, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tagiringkeun putra ibu garwa bapa jeung caroge ibu, giringkeun sina jaldi jalmi nu pinter syukur. Sabab moal aya nu diajenan ku Allah dunya jeung akhirat iwal ti manusa nu pinter syukur ka Allah Rabbul Alamin. Ari ukuran panjang mah ibu abot pisan syukuran teh. Syukuran dina ukuran panjang mah kudu ngartos heula kana hartina. Sumuhun da abdi ge nyaho hartina mah narimakeun. Na kudu kumaha ngalaksanakeunana tu marima kana kangeunahan pamere ti Allah teh. Mangadangkeun. Jelema nu pinter syukur nurutkeun syariat Islam mah jelema nu pinter ngagunakeun nikmat pamere Allah, bari eta nikmat teh di mana digunakeunana salilana tara carekeun nu merekna. Nu kitu syukur ngaranana. Sok nikmat digunakeun lain carekeun Allah. Nu kitu syukur. Lamun teu syukur kufur ngaranana, nu kumari nu kufur. Pinter menta tapi di mana dibere salilana pisebeleun nu merekna. Kufur ngaranana. Sumuh naon anu kedah disyukuran ku abdi teh tangtos bae nikmat nu kedah disyukuran mah. Naon ari nikmat teh moal ka etang loba teuing. Na ulah diitung nikmat pamere ti Allah teh wajib diitung sabab jelema nu tara ngitung kana pamere ti batur tara daek tumarima. Itung nikmat pamere ti batur teh beh dituna ti Allah beh dieuna ti manusa. Itung sadayana tapi lamun teu kaitung ulah benu dan nikmat ti Allah teh moal kaitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, beak umur ngitung nikmat pamere Allah tapi wajib diitung. Itung pamere ti caroge, itung pamere ti garwa, itung ajen ti tatangga, itung ajen ti baraya. Samampuhna lamun diitung kakara engke bakal ngarti kana panghormatan ti batur, di mana geus ngarti kakara hayang tumarima ka batur. Ta ieu kagungan bumi nikmat. Nikmat ti Allah ieu. Kabeh ge kanikmatan mati Allah tapi dibikeunna ku Allah teh aya nu langsung, aya nu teu langsung. Kanikmatan anu langsung dibikeun ku Allah nikmat iman, nikmat Islam. Malah saleresna mah moal aya panggede-gedena nikmat di alam dunya iwal ti nikmat iman jeung nikmat Islam. Urang mah pan asap leutik boga iman boga Islam. Pang ageung-ageungna nikmat, nikmat iman, nikmat Islam. Langsung ti Allah. Nah make disebat nikmat panggede-gedena sebab moal aya musibat nu panggede-gedena iwal ti musibat coplok iman, coplok Islam. Nauzubillahi min dzalik. Urang manyangka kanikmatan teh boga kongkorong, boga bumi, eta ge nikmat alit. Urang manyangka musibat gede teh gering jeung maot, leutik ta mah. Maot, maot anu sakitu nyerina disebut musibat leutik sebab musibat panggede-gedena leupas iman, leupas Islam. Atu nikmat ge nikmat iman, nikmat Islam. Nu kadua kanikmatan teh nu teu langsung ti Allah keneh dibikeunna mah tapi ngalangkungan karya jelema. Ibu kagungan nikmat kang kalung ti Allah ngan ngaliwatan kanyaah salaki. Tah awewe nu pinter syukur mah di mana boga kongkorong meunang jerih payah salaki teh kongkorong dipake keur ngahargaan salaki supaya salaki jadi bungaheun. Init-initan bareng jeung salaki. Balik init-initan kang kalung disimpen dina tempat anu aman bari boga niat sugan we isuk ning geto aya imah sewaeun atawa sawah gadeun pan teu jauh laukna atawa mayar SPP pan teu jauh laukna tinggal ngajual kongkorong teh supaya rejeki teu beak sekaligus. Tanu kitu ngaranana istri pinter syukur sabab ngagunakeun nikmat kongkorong pamere ti Allah
nu ngaliwatan kanyah salakina cocok jeung kahayang salakina. Syukur gitu. Lamun teu syukur kufur, kumari nu kufur? Usum menta kongkorong tepi ka garo singsat. Di mana geus dibere usum kacai tinggalin di WC. Terus engke amek-amekan malah pembantu dituding, ta eta awewe teh kaasup awewe pinter kufur. Karena nikmat kongkorong pamereti Allah nu ngaliwatan kanyah salakina. Malah leuwih jauh mah giridig ka jalan raya teu bebeja-bebeja acan ka salaki digadekeun. Eta awewe teh awewe pinter kufur sabab menyalahgunakeun nikmat ti Allah teu cocok jeung kahayang Allah. Ta ieu bumi ieu nikmat ieu kagungan bumi. Aduh, iraha simkuring da boga imah segede kieu nya? Kawasna mal kuat. Lain mal kuat nyeuna, ari geus teu kuat mawana. Mang Haji Mahmud mah kuateun mawana masjid ngajengleng 70 juta. Doakeun moga-moga sing loba di rejekina bari teu poho ka Allah. Imah nikmat. Urang mah da atuh paling ngalaksanakeun syukur teh miara jeung ngamumule teh di mana imah karek anggeus. Ditatap diusap budak asup ge teu kukumah. Ujang sia. Kade. Kukumah teh halna ge meunang nganyuk can punah. Ramat lancah di sapuan saminggu mah dua minggu komo ayeuna mah pan modern di dayeuh teh malah ngarayap tepi ka desa ayeuna mah di bumi teh usum karpet pan nya nya ari bumi na sisi jalan kieu mah mojeuna turun mobil unggah mobil pan karpet teh jeblog ari imahna di pelebah pakidulan sisi sawah komo jeung ngaliwatan galeng segala rupa di imah dipasang karpet tepan boro-boro batur da manehna ge tara nincak tempoeun panon we ditatap diusap budak kade sia ulah ngaliwat ka dinya mahal teteh 8.000 keun keur panon we maksudna mah hayang syukur ngamumule nikmat cocok jeung ka hayang nu merena jol semah nyampurkeun tatangga gapiak sono nuhun sumping mangga damang damang bari ngasongkeun leungeun sasalaman panon mah teu nempo kana panon semah sukuna bisi sapatu teu dilaan. Komo ari boga korsi weuteuh mah. Nu meunang meuli can kabayar kabeh teh. Entong disebut nganyuk mangewa. Pasangkeun korsi di ruangan hareup da manehna ge tara diuk. Malah di mana datang semah lila ting teh ditempo we bujurna sieun legok korsi. Kitu. Tilu rebo we korsi jadi penghuni imah urang. Boro-boro dimumule. Malah ngadondahar didinya budak kiih didinya hulu peda pabalatak didinya hanyir pahili jeung wese korsina teh. Tanu kitu ngaranna istri pinter kufur karena nikmat korsi jeung karpet pamere ti Allah nu ngaliwatan dug hulupet nyawa salakina sabab ngagunakeun eta nikmat teu cocok jeung kahayang salakina. Keun engke kufurna mah urang bahas lain kesempatan. Syukurna we heula ayeuna mah. Putra ibu jaman kiwari beda jeung jaman simkuring keur sakola baheula. Da sakola teh katongoh teh ka Unpad teh atuh da make sepeda baheula mah mahasiswa teh. Pan putra ibu ayeuna mah di SMP ge geus hayang kana motor. Keun da rejekina loba ngan eta we budakna loba nu kufur nikmat. Motor meunang dug hulu pet nyawa indungna teh lain dipake ngala ilmu cocok jeung ka hayang nu mere motor lain. Kalah ka dipake ngojeg pipa majikaneun. Eta budak teh kaasup budak nu pinter kufur karena nikmat motor pamereti Allah nu ngaliwatan kanyaah indung bapana sabab ngagunakeun motor teu cocok jeung kahayang indung bapana. Jadi mana horeng ngalaksanakeun syukur teh geningan sagala kanikmatan pamereti Allah digunakeun sing cocok jeung kahayang Allah. Urang kagungan bumi gunakeun ieu bumi sing cocok jeung kahayang Allah ayeuna dianggo ngaji nikmat kagungan garwa pingpin didik garwana sing cocok jeung kahayang Allah nu mere garwa nikmat kagungan caroge ladenan samampuhna caroge sing cocok jeung kahayang Allah nu mere caroge nikmat kagungan putra didik jeung pingpin putrana sing cocok jeung kahayang nu mere putra nikmat kagungan agama mumule agamana laksanakeun panitahna sing cocok jeung kahayang nu nurunkeun agama nikmat kagungan nagri nu merdeka jadi bangsa anu jemar eusian ieu kamerdekaan wangun ieu nagri sing cocok jeung kahayang nu mere kamerdekaan Allah Subhanahu wa taala. Aduh, mal kaitung nikmat teh Ibu.
tinggalian wae ku nyalira dina Al-Qur'an surat Ar-Rahman tapi ka dibenteskeun tapi ka dijejeleh jelema ku Allah. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah nu Maha Rahman teh nu geus ngajarkeun Al-Qur'an ka jelema. Siga kumaha lamun umat Islam teu dibere Qur'an umumna umat manusia siga kumaha kalangsungna? Meureun kawin sagaprukna, dahareun saamna. Allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Panjang surat Ar-Rahman. Tungtungna tepi ka dijejeleh ku Allah. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat kami nu mana nu rek dibohongkeun teh? Kabeh ge rahmat ti kami, kabeh oge. Kabeh ge rahmat ti kami. Lain jasa anjeun ti kami. Pangapunten Ibu, dina Quran dijelaskeun ngaleut urang kampung ka Kangjeng Nabi beat ngucapkeun syahadat. Sabada manehna asup Islam tepi ka nepak dada. Rumasa yen manehna boga jasa keur Kangjeng Nabi dina raraga ngamajukeun Islam. Kontan turun ayat ti Pangeran Penegor bejakeun Muhammad ka si eta. Lain manehna nu boga jasa tapi Allah nu boga jasa. Da moal ngucapkeun syahadat manehna lamun Allah teu mimpin ka imanan. Da ayeuna ye nya lahiriahna masih gamang haji nu kawan jasa ngajakeun pangajian. Mun dibandingkeun jeung nikmat ti Allah gede nu ti Allah, damal daek ngayakeun pangajian lamun imanna dicoplokeun ku Allah. Dikanelan ku Allah imanna. Urang lamun narima zakat ti batur mani popoyong kodana ge setengah sujud pan nganuhunkeunana. Nuhun, nuhun, nuhun. Alhamdulillah mah teu hayangeun ka Allah. Gede jasa ti Allah tinimang ti jelema nu mere zakat, damal ngaluarkeun zakat lamun imanna dicabut ku Allah. Tepi ka dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Jibril nerangkeun ka kami jelema nu beak umur 500 tahun ibadah wungkul ka Allah tapi kami sahkeun diri ti balarea ibadah anteng-antengan 500 tahun akhirna tepi ka maut Allah ridho ditempatkeun eta jelema dina surgana. Jelema nu ibadah teh nanya ibadah abdi nu mana Gusti ieu surga teh naha ladang tina abdi sujud 500 tahun teh lain cek Allah bejakeun malaikat lain. Amal anjeun kajen gunung berat nyuhuna ladang amal anjeun di alam dunya can puguh kabeli surga nu mahal siga kieu. Ieu makanya hati kami we nikmat kami nu perlu dijeung wajib ditarima ku maneh. Ageung nikmat Allah. Catet we ku ibu jeung ku hadirin, fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah nu mana nu rek dibohongkeun ku anjeun jeung nu teu karasa ku anjeun. Da sadayana oge ngarasa. Ngarasa ngan pedah loba nu teu rumasa. Jadi pangertian nu munggaran dina urayan simkuring ieu syukuran teh keur jelema nu kaya jeung nu miskin. Kulantaran nu kaya jeung nu miskin wajib syukur. Atuh kacida teu kaharti ku akalna lamun syukuran teh mere dahareun watir teuing jelema miskin moal bisa syukur. Lamun syukuran terbatas kana mere dahareun. Sanes, gunakeun nikmat ti Allah. Nikmat hirup gunakeun hirupna sing cocok jeung kahayang nu mere hirup. Nikmat jag-jag gunakeun jag-jag nasing cocok jeung kahayang nu mere jag-jag. Lamun kitu Allah janji la azidannakum ditambahku kami nikmatna. Hadirin kaum muslimin anu mulia wangsul we kana nikmat. Naon tadi teh nu panggede-gedena teh nikmat iman, nikmat Islam, nikmat boga agama nu mulia, nikmat boga Quran. Akibat keimanan jeung keislaman urang tepi ka boga nikmat daek ibadah kumaula ka Allah Rabbul Alamin. Dina raraga ieu ibadah, dina raraga narimakeun nikmat pamere ti Allah, Allah maparin larangan-larangan jeung batasan-batasan dina Al-Qur'an. Wala tatafarraqu fi. Cek Allah teh. Mangkade anjeun ulah rek nyieun pacengkadan di bumi nu kami. Sanajan dina raraga ngalaksanakeun ibadah ka kami mangkade wala tatafarraqu fi ulah rek paburantak ulah rek paberencai ari paburantak jeung paberencai tegasna pasea eta teh geus watek jelema padahal Allah nyarek kana watekna. Malah simkuring maca dina surat kabar kapungkur di negeri Belanda pernah diayakeun saembara keur ka sajagat dina eta saembara disebutkeun rek tepi ka iraha eureuna perang di alam dunya, rek tepi ka iraha eureuna pasea di antara manusia. Di antara jawaban anu bener ti sakuliah jagat ngan hiji
Naon jawabanana? Perang teh bakal eureun lamun alam dunya geus dieusian ku jelema saurang. Sapanjang ieu alam dunya dieusian ku jelema leuwih ti saurang, pasea moal daekeun eureun. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Watak manusia pasea teh keur ka umat Islam kunu maha suci dibere beja, mangka de anjeun dina mecahkeun sagala rupa masalah hirup di alam dunya khususna dina patali jeung masalah ibadah ka kami. Ulah rek paburantak jeung urah rek patojaiah tadi diamanatkeun pan ku pamarentah, mangka de kerukunan intern umat Islam, kerukunan ekstern kaluar umat Islam antar umat beragama. Simkuring mual panjang-panjang nyaritakeun kerukunan kaluar, tapi kewajiban simkuring nyaritakeun kerukunan kajero di nararaga ngalaksanakeun nikmat pamere ti Allah. Nah kumaha tuh Pak Gojali ari paburantak wae aya wae bedana. Bakal jadi pacengkadan. Beda pasti aya, tapi diamanatkeun ku Allah jeung ku rasulna. Ulah ngakibatkeun jeung ngabalukarkeun pacengkadan. Ulah. Malah Kangjeng Nabi tepi kada dawuh pan ikhtilaf di antara umat kami, umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta teh rahmat. Tinggal ibu ka dia, Bu. Rahmat teh tuang sendok jadi kulit, jadi daging, jadi tulang, jadi sungsum, eta teh rahmat. Tuang sabobok jadi penyakit, eta teh laknat. Imah segede peureup sehat bari ibadah, rahmat. Imah segede alun-alun nukang nongong ka Allah, laknat. Tah ceuk Kangjeng Nabi, ikhtilaf di antara umat Islam teh rahmat. Ari ikhtilaf teh beda paham. Saha nu beda paham teh Pak Gojali? Nu boga paham, da orok mah teu boga paham. Saha ari nu boga paham dina agama? Nu boga ilmu agama, ulama ngaranna. Tah nu bareda paham teh lain nu bodo, nu palinter, nyaeta di antara ulama jeung ulama. Ulah kaget bakal timbul beda paham, ngan eta beda paham ulah embung pasti jadi rahmat. Sakali deui ulah hayang beda paham tapi ulah embung beda paham. Lamun hayang beda paham eta jelema teu eucreug embung bersatu di alam dunya. Lamun embung beda paham nolak kana kenyataan, sabab di dunya teu bisa leupas tina beda paham. Tapi di mana timbul beda paham cek Nabi, omat ulah jadi laknat tapi kudu jadi rahmat. Malah Nabi negaskeun eta teh rahmat. Kaum muslimin anu mulia, ari nu karos ku urang ka tukang-tukang ayeuna mah moga-moga geus teu aya jeung ka hareup mah moga-moga sing leudis, moga-moga. Anu karaos ku urang nu geus-geus beda paham teh sigana bet ngarupakeun laknatnya. Ku beda paham masjid tepi ka jadi kosong. Ku beda paham pengeras suara tepi ka begede-gede di antara masjid jeung masjid ngarah ka torekan. Ku beda paham tepi ka teu pati beres mitoha jeung minantu. Ku beda paham tepi ka sing jarorowok silih siniran jeung silih carekan. Laknat tamah kabeh ge. Da ceuk Kangjeng Nabi mah rahmat. Cing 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 kira-kira naha salah Nabi atawa salah urang? Ceuk Nabi rahmat ari nu karasa laknat. Salah dalil salah urang. Nya salah urang beureunnya. Model cek dalil aki-aki karuhun urang ngadalil ieu buah kaweni teh nya amis nya seungit ari ambet bau peda. Cing-cing salah dalil salah kaweni atau salah urang? Dalil teh salah, kaweni teh salah. Kasalahan pasti aya di nu ngarasakeun. Taku salah pahamna jelema teu saeutik dumeh cek dalil kaweni nya amis nya seungit ari ambet bau peda teu saeutik jelema nu ngababad tangkal buah. Babad sia tuman buah teh ieu membet sosobatan jeung asin pan kitu. Malah teu saeutik jelema nu ngaput bibir akina nu ngadalil tadi. Goreng patut aki ngadalil majar buah teh nya amis nya seungit ari pek bau peda. Urang kaput bibir sing ngadalil nu salah deui pan kitu. Kaliru. Di mana papangih jeung kaweni nu bau peda, pariksa sakurang-kurangna tilu unsur. Hiji kudu dipariksa leungeuna, bisi leungeuna budug. Sabab leungeun nu budug dipake mesek buah nu seungit teh bakal tepa nanah kana buahna, akhirna bakal hanyir persis seperti asin. Naon ta leungeun teh tah?
Pariksa hatena bisi teu ikhlas, bisi teu soleh mecahkeun masalahna. Bisi lain karena Allah. Bersih pagojali leungeunna mah, soleh hatena mah, bersih leungeunna mah. Naha atuh kaweni bau peda? Soleh hatena mah, naha atuh ihtilaf tepi ka jadi laknat? Pariksa deui, naon tah? Pesona, bisi peso nu dipake mesek buah teh urut ngeureut tarasi. Naon tah pesona teh? Akalna, pariksa elmuna, bisi nu mecahkeun masalah agama teh, bisi musyawarahna teh teu sampurna kanyahona. Piraku jelema bodo kudu diskusi? Pan silih gegel meureun ka dituna. Pariksa pesona, pariksa kanyahona. Bersih pesona mah, naha atuh bau peda? Pinter elmuna mah, naha atuh mecahkeun masalah agama kudu jadi cekcok. Nu katilu mah pariksa kumisna bisi aya cucuk peda nyangsang dina kumis. Pariksa alam sekitarna bisi aya keneh jelema nu can resepeun kana nanjirna agama Allah. Da ikhtilaf mah rahmat, da kaweni mah nya amis nya sengit. Lamun aya kaweni bau peda pariksa tilu unsur sakurang-kurangna. Widian simkuring kanggo ngabuktikeun hiji bukti. Pan ceuk budak ayeuna mah ngaji di dayeuh mah kudu ilmiah, kudu aya buktina. Mana pagojali buktina jadi rahmat teh? Ta widian ku simkuring dek didongengkeun, urang ngadongeng we ieu mah. Ngan ngadongengna lain dongeng teu pupuguh, dongeng nu gumantung kana hadis. Sok dangukeun. Dua jelema ibu di Mekah harita. Wallahu a'lam ya, dongeng ya mah. Dua jelema di Mekah, pasea salaki jeung pamajikan. Gining aya ti ditu nya pasea teh nya. Atuh maklum urang Mekah teh ada kana sumpah teh urang Mekah mah amis. Saeutik-saeutik sumpah kan. Kamari sim kuring di Mekah ngajak dahar ka urang Mekah cenah teh ka dia urang dalahar. Wallahil azim halas kitu. Demi Allah ngeus, cing atuh ari nyebut ngeus mah tong di demi Allahan nya. Cara urang babatannya di dieu pan ari meuli tarasi ditawar kangkung ku batur teh sabari teh mang 150 perak memang demi Allah ting den meserna ge can kenging 80 padahal 30 tok yo pasea salaki jeung pamajikan beledug we carogena teh sumpah ibu wallahi la ujami'uki ala hin kitu pokna teh demi Allah kami moal eunek-eunekan jeung maneh kitu ka pamajikanana teh. Atuh ceuk pamajikanana mangsa bodo teh teuing kumakarep anjeun ngan kami rek nanya sabarapa we moal campur jeung kami teh alahin huleng we duanana naon ari alahin teh panjang hartina bisa jadi seketika bisa jadi saminggu bisa jadi sapoe bisa jadi sataun bisa jadi saumur hirup. Tam model kia ya ayeuna hiu urang init ka Pasar Baru iraha dahin ayeuna bisa ayeuna panjang relatif ceuk budak ayeuna mah alahin ceuk pamajikanana tuh heug bae pisah mangkaning geus sumpah mah teu meunang campur jeung pamajikan kade bisi ibu sumpah demi Allah mah dibikeun ulah dibikeun kade bahaya tah misah. Boro-boro tahun hiji tahun dua can saminggu-minggu acan ibu geus ngorondang salakina meureun menoyot berat kahanap meureun tual toel kagarwana memang pamajikan hukumna mah ngan teu beunang di deukeutan sabab geus dihalangan ku sumpah sapanjang sumpahnya encan didefinir ku hukum ceuk pamajikanana bapana ulah di deukeutan kitu pan anjeun teh geus sumpah mangkaning sumpah anjeun teu puguh alahin ceuk anjeun. Ai heueuh kumaha atuh indungna? Ari sahin sakumaha bapana? Teuing atuh. Ceuk pamajikanana, urang teh da modal teh ukur iman wungkul da ilmu mah teu pati boga. Cing tanyakeun we ka Kangjeng Nabi, ari hin teh sakumaha sahin teh? Ceuk salakina era indungna nu kieu patut ditanyakeun ka Rasul. Ari geus, ah kami mah dek init we ka sahabatna da sahabatna ge teh eleh pinter. Gubrak we ka Sidin Abu Bakar. Amirul Mukminin pun emang teh kalepasan sumpah ka pun bojo. Cek emang teh alahin. Wallahi moal campur jeung pun bojo alahin. Ari ayeuna pun bojo maksa bari emang butuh. Ari sahin teh sakumaha? Kumaha cek Sidin Abu Bakar? Anu kapangih ku kami mah sahin mah saumur hirup.
aduh, kumah tuh ngejenghak dirinya mah. Gusti, titirah ngadon kanceh iya mah. Rek ngalawan ilmu tuh moga, da bodoh. Rek tenurut iman kanel, untungnya yakin imannya. Leos we balik di jalan inget cek pikirna da sahabat nu pinter teh lain hiji sia. Aing mah dek nanyakeun ari lila-lila teh kitu mah saumur hirup. Kabina-bina eta mah. Sugan aya kamurahan ah dek nanya ka sahabat nu hiji deui, gubrag we ka Sina Umar bin Khattab. Awas ya rahmat ya. Amirul Mukminin pun emang tewang sulti tuang raka naroskeun ari sahin sakumaha. Nu jadi sabab pun emang sumpah kapun bojo, ayeuna pun bojo perlu emang ge hoyong. Arisahin sakumaha dauhan tuang Rama Abu Bakar Siddiq saumur hirup cing manawi Amirul Mukminin tiasa maparin fatwa kapun emang nu bakal nguntungkeun dunya akhirat. Di akhirat emang ulah cilaka, di dunya emang bisa tenang jeung tentrem di imah tangga. Kumaha ceuk Sayidina Abu Bakar Umar bin Khattab? Kaliru sahin manu kapangih ku kami mah lain saumur hirup 40 tahun. Tah ayeuna mah eueuh we hayangna teh ka pamajikan teh. Naon nu aya? Bingung. Aih, nah bet barareda ikhtilaf tangaranna. Ceuk Abu Bakar saumur hirup, ceuk Umar bin Khattab mah 40 tahun. Nah bet barareda ongkoh duanana mitoha rasul. Ongkoh dua nana sahabat utama disebut nage hulafaur rasyidin, dua nana tina Quran, dua nana tina hadis. Nah ngahartikeun hin-hin bae mani beda. Bingung gak sih emang? Untung sekali dari untung aya imanan dalam menjelma ayeuna piraku teu pindah agama nampon kitu. Iman ipis ilmu teu aya pan piraku. Korejat deui dina atina, kagok si aing mah dek datang ka sahabat nomor 3 panasaran, gubrag ka Sayidina Utsman. Kumaha ceuk Sayidina Utsman? Kaliru sahin mah lain saumur hirup, lain 40 tahun, sataun. Tah, lumayan ieu mah. Si mah. Itung-itungnya baka Palembang we sataun mah. Lain atoh kalah leuwih bingung. Tungtungna gubrag ka sahabat nu pangtungtungna, Amirul Mukminin ari sahin sakumaha? Bet mani ngabingung genting nu bodo. Cek iyo saumur hirup, cek iyo 40 tahun, cek iyo setahun. Cing ulah ngalir genting pan KBG sumberna tina Quran jeng tina hadis. Nah sakabina-bina ting abong kanu bodo. Kuma cek Sayidina Ali, kaliru KBG sahin menuka pangiku kami mas sapoy sapeting. Molotot sama panona ge. Cek pikirna daing teh pasehat geus aya saminggu na ieu teh. Hari sapoe sapeuting mah piraku atuh kari prung we meureunan. Lain atoh ibu. Ngahuleng. Susah bingung. Ceuk pikirna nah bet barareda kieu. Untung iman kanel. Dalam menjelma ayeuna mah ibu. Leos ka dieu ceuk ajengan ieu taraweh teh 11, lain taraweh ari teu 11 mah. Ceuk ajengan ieu eta mah nu 11 mah lain taraweh kiam Ramadan. Da taraweh mah 22. Lewas tepi ka Mekah, kabeneran ini ka Mekah nalila lalajo di Masjidil Haram 28. Lewas ka Madinah 36. Ceuk nu ipis iman bari ilmu teu boga teh. Aih, nah bet barareda siga kieu. Tinimang kitu mah aing mah kajeun teu taraweh we sakalian. Loba jelema nu teu taraweh teh kawasna mah tidinya meureun nya alasanana sawarehna. Akhirna mah gubrag ka Kangjeng Nabi ceurik. Dipanggil ku Rasul kabeh. Abu Bakar anjeun mere fatwa ka si Emang. Leres. Eta make jeung nangtukeun sahin saumur hirup eta teh aya kataranganna boh tina Quran, boh tina omongan kami. Abdi gamparan ya Rasulullah, tara maparin fatwa ka jelema iwal ti nyalindung kana Quran sareng dawuh gamparan. Abu Bakar teh mertua Kangjeng Nabi, Ibu. Tapi ka Kangjeng Nabi teh tara nyebut jenengan. Komo jeung ujang-ujangan mah tara. Ya Rasulullah. Rasulullah nyebut teh sopan. Boro-boro Abu Bakar pan Siti Aisyah ge kacaroge teu nyebut engkang. Ya Rasulullah. Siti Fatimah ka bapana tara nyebut abah. Ya Rasulullah. Nyebutna teh. Tapi kade tong diturutan ku ibu bisi salaki jadi kopral. Ya kopral. Ulah kitu. Ulah tama goreng. Aya keteranganna Abu Bakar
boh dina Quran, boh dina omongan kami. Seueur kapendak ku jisim abdi dina Quran di antawisna. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Dina surat Yasin ge ngajepat Gusti, illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Panhin di dinya mah Gusti saumur hirup. Kumaha Kangjeng Nabi? Sodakta, bener. Tahu waktu Sayyidina Abu Bakar dibenerkeun eulegegan ka luhur? Henteu. Waktu Abu Bakar dibenerkeun Sayyidina Ali jeung Umar jeung Utsman bebelehman siga doma eleh diadu? Henteu, sabodo daing ge make ilmu. Bareng gubrag teh ka Sayyidina Umar, Umar geuning Abu Bakar mah aya kateranganna, ari anjeun aya kateranganna. Sami bae jisim abdi ge sapertos pun lanceuk. Aya dina Quran atawa dina hadis nu nyebutkeun sahin 40 tahun kantenan Gusti. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Pan gambaran diutus jadi rasul teh yuswa 40 tahun, hin didinya mah 40 tahun ya Rasulullah. Kumacak Nabi, sodakta, benar. Dua tanya. Anak gubrak teh kasihin Utsman. Utsman teh geuning batur maboga dalil ari maneh meuni ngagejlok sataun. Aya kateranganna sami jisim abdi ge. Aya dina Quran yang sahin sataun. Seueur Gusti di antawisna tukti ukulaha kullahin. Kapan panen masa tahun sekali, hin didinya masa tahun Gusti. Sodakta, benar. Gubrak we ka Sayyidina Ali. Ali maneh masuk pikagetin jelema bodo. Usum batur bala Quran satamatan maneh mah maca kulhu 3 kali. Batur paling ngegejlok tina seumur hirup 40 tahun jeung sataun ari maneh 24 jam. Nah eta teh aya dalilna, aya ilmuna Ali. Kumaha cek Sayyidina Ali? Pandau gambaran gudang ilmu abdi koncina. Kantenan we Gusti. Aya sahin nyebutkeun sapoe sapeuting. Seueur Gusti di antawisna kapendak ku jisim abdi dina Quran. Pas subhanallah, haina tumsuna wa haina tusbihun. Kapan salat belima waktu teh sapoe sapeuting Gusti? Hin di dinya mah sapoe sapeuting. Jawanya nu palalinter tapi ka kitu. Boga tingku bungah Kangjeng Nabi tepi ka muji kontan harita. Ashabi kan nujum. Sahabat kami nu kotopelo. Kabeh gelir ibarat bentang di angkasa, caangkeur dirina bari bisa nyaangan keur batur. Suka ati kami boga sahabat palinter kieu. Muji ka sahabat boga tingku bungah palalinter boga dalil kabeh. Ari gerewek teh si Emang. Ya Rasulullah, kapan itu persoalan teh nu Emang? Bet kalah muji sahabat, nah itu pun bojong ngantosan. Kudu kumaha sabaraha atuh Mang teh bet kabeh bener. Kumaha cek Nabi? Ihtadaitum. Riweuh-riweuh teuing atuh da Mang mah pan ilmuna ge meni saat siga kitu, nu aya teh ukur iman wungkul tuturkeun we jelema nu ngarti. Sugan bisik ka dieu rada hayang hawara meusan geuning cek Ali mah sapoe sapeuting tah graprung we tuh ka ditu. Dabongan salah Emang sorangan teu bisa ngawengku bibir make jeung gebrok sumpah kan barang halal. Nu kitu ngaranna rahmat teh jadi pasea, jadi ilmu we tepi ka kiwari. Moal doraka mun hiji deui. Dongeng kene igengan gumantung kana hadis disebut dongeng teu dumesim kuring narjamahkeunana bebas ngarah ka hartos ku nini-nini jeung aki-aki. Init we dua pamuda. Zaman Nabi ya, da aya ikhtilaf mah zaman Nabi ge ngan cepat diatasi. Init ka gunung di Mekah teh ya atuh. Eueuh jarong-jarong acan. Tepi ka tengah gunung datang waktu salat, ceuk nu saurang, "Kang, waktu salat datang." Akang ge da lain poho nganu jadi masalah kumaha wuduna. Kupacek saurang deui, "Akang mah bodo kos teu ngaji we di Kangjeng Nabi, pan ari eueuh cai mah ceuk Nabi tayamum." Atuh kedepruk we tayamum. Cong we salat duanana berjamaah. Likum-likum beres salat, leos balik go copok cai. "Kang, geuning eta cai, kumaha cek nu saurang?" "Bah, lain salah urang, salah cai we teh nembongan ti teu tadi." "Atuh Kang, kumaha waktu aya cai nyampeurkeun kumaha atuh? Yuk urang wudu deui, urang salat deui." "Kumaha cek nu saurang?" "Akang mah moal wudu deui, moal salat deui sabab Nabi teu kungsi nitah kitu." Sugan cek Nabi ti di mana maneh geus tayamum terus salat di mana waktu aya keneh terus cai aya omat kudu digantian ku wudu jeung ku tayamum deui ku wudu jeung ku salat deui teu nitah kitu Nabi moal Akang moal ngalakukeun nu teu dititah ku Nabi. Kumaha cek nu adina?
kuring mah rek wudu deui rek salat deui nyaah waktu aya cai nyampeurkeun atuh ulah benu kuring mah rek wudu deui rek salat deui sabab nabi teu nyarek ulah kitu kahartos henteu ikhtilaf ngaranna beda paham paham nu beda teh atuh nu saurang mah kedep ruk wudu cong salat nu saurang mah ngajengjen we tapi dua nana ge ari atina mah dugdeg ibu bener kitu ieu teh akhirna kitu nya da ijtihad doni ari ijtihad teh kira-kira ngan kira-kira make ilmu piraku jelema bodoh kudu bisa nyieun kira-kira kira-kira nu bodoh mah teu nyalindung kana ilmu tah nu teu wudu deui nu teu salat deui teh lumpat we ka Rasulullah ngalaporkeun eta kejadian ya Rasulullah kieu-kieu kajantenanana atuh abdi mah geus tayamum salat teu wudu deui teu salat deui pun adi mah wudu deui salat deui kumaha Rasul kalakuan abdi teh eta teh leres henteu kumaha cek Nabi sunnati eta pisan kalakuan kami teh kitu nu teu wudu deui nu teu salat deui cukup da ku tayamum ge jadi lain nulak cangkeng dina tatap tamah ka adina nurus tunjung si ada bener mah tara dua hiji akang teh tas ti Rasul nu teu wudu deui nu teu salat deui teh cuk Rasul eta teh sunat kami lamun akang aya dina sunat Rasul meureun maneh mah aya dina sunat setan lamun akang geus bener maneh bagian salahna nu matak ulah nyanyahoan ge nurus tunjung kitu meureun nurus tunjung teh pirbados eta mah ngomongna kitu ceurik wetan ieu mah lompat deui ka Kangjeng Nabi lain dek ngadu ieu mah dek minta ampun ya Rasulullah gining ayeuna benerna teh geus beunang ku pun lanceuk nu teu wudu deui nu teu salat deui atuh meureun abdi bagian salahna rumaos we Gusti abdi mah wudu deui salat deui teh ceuk emutan we naon salahna atuh cai nyampeurkeun waktu aya keneh nu jadi sabab mah bongan Rasul bareto teu kungsi nyarek mun nyarek mah ka abdi di mana geus taemum omat sia ulah wudu deui mun kitu mah dumeh Rasul teu nyarek atuh abdi nyieun pikiran ari ayeuna benerna geus pupun lancek meureun abdi bagian salah kumaha cek Nabi antum ajroni keur sia mah dua buruhna ge ti pangeran cacak teu dititah gableg pikir kartos henteu aya ku gindingnya hasil ijtihad teh di mana bener pan dua ganyaranana di mana salah ge tetep di buruhan nu kitu rahmat ngaranna tah urang gaduh kanikmatan nikmat kagungan putra nikmat kagungan garwa nikmat kagungan usaha nikmat kagungan agama nu mulia Al-Qur'anul Karim sumberna jeung hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gunakeun eta Qur'an teh sing cocok jeung kahayang nu mere Qur'an Allah Subhanahu wa taala gunakeun hadis sing cocok jeung kahayang nu mere hadis nu kitu syukur ngaranna tadi nararaga ngalaksanakeun syukur ngadeukeutan Qur'an jeung sasonoan jeung hadis teh mangka de pikiran pasti beda tapi ku perbedaan pikiran ulah nimbulkeun tepi ka ruksakna agama tepi ka saatna masjid tepi ka silih carekan tepi ka silih penelengan tungtungna mah seuweuputu urang teu kagiringkeun kana agama deungeun-deungeun nu can nyahuan kana Islam tungtungna mah teu kabitaeun ku Islam naudzubillahi min dzalik kapayuneun kaum muslimin anu mulia sasanggem simkuring sajam persis dari lebet getos ngaharewas tadi tong lila teuing pagojali ngaji na sajam we cukup da, malah ya kaum ibu anu parantos ti jam 7 bejana di dia calik teh watir bapakna di ditu ngadagoan kawasna urang cekapkeun sakitu bae kapayuneun hadirin kaum muslimin muga-muga aya manfaatna sasanggem simkuring anu benerna eta teh tina agama nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan we muga-muga Allah ngahampura ieu bumi muga-muga jadi saksi dina poe kiamah dipake nyebarkeun agama Allah Subhanahu wa taala insyaallah jadi saksi wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun nu dituang jadi saksi omongan simkuring jadi saksi ari geus teuing dihisab dina poe kiamah lamun omongan simkuring salah kusabab kitu urang babarengan nyuhunkeun pangampura ka Allah Rabbul Alamin subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta ya Allah ya rabbana paparin kakiatan abdi gusti dina nanjeurkeun agama gusti tuwerat abdi gusti mun pun anak sareng keturunan jisim abdi sadaya kaluar tina agama gusti hidayah anu parantos dikucurkeun ku Allah Rabbul Alamin ka jisim abdi sareng kapun anak moga-moga henteu dicabut deui ku nu Maha Suci
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kaum muslimin muslimat, urang sareng jeung simkuring ngadua. Sugan we hiji mah aya nu didangu ku Allah doana. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahbis man zalamani wa aghlib man ghalabani minal jinni wal insi wasyayatin kataballah la aghlibanna ana wa rasuli innallaha qawiyyun aziz. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.